Wa fi ba'di nushi sareng eta tetep dina sapalihna salinan matan amma ba'du ari lapad amma ba'du. Wasakitotun sareng ari lapad amma ba'du eta anu gugur fi aksariha dina kaseseueuranana itu nushi. Ae ba'dama tegesna dina sabadana perkara takodama anu geus ti heula itu ma minal hamdi nyatana muji wa ghairihi sareng salian ti itu hamdi. Wa hadihil kalimatu sareng ari ieu kalimah eta yu'ta didatangkeun naon biha itu kalimah lil intiqoli karena ngamaksud pindah min aslu bintina hiji warna ila akhoro kana warna anu sejen. Walaya juju sareng temenang naon al ityanu ngadatangkeun biha kana itu kalimah fi awalil kalami dina kawitan kalam. Wa yustahabu sareng disunatkeun naon al ityanu ngadatangkeun biha kana itu kalimah pil khutobi dina khutbah wal mukatabati sareng dina pirang-pirang tulisan iktidaan karena turut bi Rasulillahi ka utusanana Gusti Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qad aqada sareng nyata ngabundelkeun saha al Bukhari Imam Bukhari laha kana itu kalimah baban kana bab fi kitabil jumuati dina kitab mertelakeun salat Jumat. Wa dzakaro sareng nyaritakeun itu Imam Bukhari fihi dina itu bab ahadisa kana pirang-pirang ahadisa kana pirang-pirang hadis kasirotan anu seueur itu ahadis. Wal amilu sareng ari amilna biha dina itu kalimah eta amma lapad amma inda Sibawaihi munggu Imam Sibawai li niyabatiha karena gagantina itu lapad amma anil fi'li tina fi'il awil fi'li atawa anu jadi amil lapad fi'il nafsihi tegesna dirina itu fi'il datna itu fi'il inda ghairihi munggu sapalihna itu Imam Sibawai. Wal aslu sareng ari anu jadi asalna eta mahma yakun min syai'in ba'du lapad mahma yakun min syai'in ba'du mahma ari naon wae perkara eta yakun kabuktosan itu ma min syai'in nyatana perkara ba'du dina sabadana maca bismillah alhamdulillah sholawat sareng salam ka Kangjeng Nabi faqad sa'ala tuluy nyata menta nika kami ai tolaba tegesna menta miniti kami saha ba'dul asdiqoi sapalina pirang-pirang sahabat jam'u sodikin ari lapad asdiqo eta jamakna lapad sodikin wa huwa sareng ari itu asdiqo eta al khalilu kakasih wa qauluhu sareng ari dawuhan musannif hafidhahumullahu ta'ala lafad hafidhahumullahu ta'ala hafidho muga ngaraksahum ka itu asdiqo saha Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala eta jumlatun jumlah doa iyatun anu bangsa doa itu jumlah an a'mala kana supaya nyieun kami ae usonipu tegesna ngarang kami mukhtasoron kana kitab wa sareng ari itu mukhtasor eta ma perkara qalla anu saeutik naon labduhu lapadna itu ma wa kasuro sareng seueur naon maknahu maknana itu ma la mabesuton halna teu anu dipanjangkeun wa sareng ari itu mabesuton eta ma perkara kasuro anu seueur naon labduhu lapadna itu ma wa maknahu sareng loba maknana itu ma qala ngadawuh saha al khalilu Imam Khalil al kalamu ari kalam eta yubsatu dijembarkeun itu kalam liubhama karena supaya maham kana itu kalam wayuh tasoru sareng diringkes itu kalam liuh fado karena supaya ngaraksa kana itu kalam fi ilmil fikhi dina ilmu fikih alladhi tegesna anu
Huwa ari itulah di eta al maksudu anu dimaksud mimbainil ulumi ti antara na pirang-pirang ilmu bidati kalawan dat. Wabakiha sareng ari sasesana itu ulum lahu nisbat kana itu fikih eta kal alati sapertikeun pirang-pirang parabot li annahu karana sanyana itu fikih eta yu'ropu dikanyaho ke naon al halalu halal wal haramu haram wa ruhuma sareng salianti halal sareng haram minal ahkami nyatana pirang-pirang hukum wa qad tadoharot sareng nyata tuluy-tuluy naon al ayatu pirang-pirang ayat Al-Qur'an wal akhbaru sareng pirang-pirang hadis wal asaru sareng dauhan sahabat wat tawatarot sareng pirang-pirang hadis tawatir watatobakot sareng silih deketan naon adalah ilu pirang-pirang dalil asori hatu anu soreh itu dalil watawafakot tegesna metukan ala fadilatil ilmi kana unggulna ilmu walhasi sareng ngagegereh ala tahsilihi kana ngahasilkeunana itu ilmu fikih wal ijtihadi sareng kana ngenya-ngenya fi iqtibasihi dina ngalapna itu ilmu fikih wa ta'limihi sareng ngaji kana itu ilmu fikih. Faminal ayati mangka eta tetep dina pirang-pirang ayat Al-Qur'an qauluhu ta'ala ari dauhan Gusti Allah ta'ala hal yastawi ayat hal yastawi naha narima sarua saha alladzina jalma-jalma ya'lamuna anu berilmu itu ladina waladina sareng jalma-jalma la ya'lamuna anu teu berilmu itu ladina wa qauluhu ta'ala sareng dauhan Gusti Allah ta'ala Wakul Robbi zidni ilman wakul sareng bejakeun ku anjeun Muhammad Robbi hei pangeran kami zid muga nambihan Gusti ni ka abdi ilman kana ilmu wa qauluhu ta'ala sareng dauhan Gusti Allah ta'ala innama yahsyallaha min ibadihil ulama innama yahsya pastina sieun Allah ku Gusti Allah min ibadihi ti pirang-pirang abdi na Gusti Allah saha al ulama'u pirang-pirang jalma anu berilmu wal ayatu sareng ari pirang-pirang ayat fidalika dina itu fadilatil ilmi eta kasirotun seueur maklumatun tur anu dikanyahokeun itu kasiroh wa minal ahbari sareng eta tetep tina pirang-pirang hadis qauluhu ari dauhan Kangjeng Nabi may yuridillahu bihi khairon yufaqihu fiddin man ari sahabae jalma eta yurid samang-samang sangersakeun saha Allahu Gusti Allah bihi kaitu man khairon kana kaalusan yufaqih mangka mere ngarti Allahu kaitu man fiddini dina masalah agama rawa ngariwayatkeun hu kana itu hadis saha Al-Bukhari Imam Bukhari wa Muslimun sareng Imam Muslim wa qauluhu sareng dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li Ali ka Sayyidina Ali radhiyallahu ta'ala anhu layah dia yakin ari anu mere pituduh saha Allahu Gusti Allah bika sabab anjeun rojulan kalalaki wahidan anu sahiji itu rojul eta khairun leuwih alus laka tibatan anjeun min humurin naami tibatan ingon-ingon anu beureum atawa onta anu beureum rawa ngariwayatkeun hukana itu hadis saha sahal an Ibnu Mas'ud katampi ti Ibnu Mas'ud wa qauluhu sallallahu alaihi wasallam sareng dauhan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ida mata di mana-mana maut saha ibnu Adam in koto amangka narima pegat naon amaluhu amalna itu ibnu Adam ila min salasin angin tina tilu perkara sodakotin tegesna sodakoh jariyatin anu ngocor itu sodakoh aw ilmin atawa ilmu yuntafa'u anu dialap mangpaat naon bihi itu ilmu
au waladin atawa budak solihin anu soleh itu walad yada'u anu ngaduakeun itu walad lahu ka itu walid wal ahadisu sareng ari pirang-pirang hadis fi dzalika dina fadilatul ilmi eta kasiratun seueur maklumatun tur anu dikanyahokeun itu kasiroh masyhuratun tur anu dimasyhurkeun itu kasiroh wa minal athari wallahu alam bissawab.